Bismillahirrahmanirrahim. Surat 106 sampai 108. Bismillahirrahmanirrahim. Ma nansakh min ayatin ma kana naon bae maju Ustaz, ma kana naon bae syartiyatun eta ma syartiyah nansakh nganasakh kaula anu agung min ayatin tina hiji ayat ae nuzil tegesna ngilangkeun kaula hukmaha kana hukumna ayat imma ma'alaf diha imma sarta lafadna ayat la atawa henteu wa fi qiraatin jeung eta tetep dina hiji qiraah bidhammin nuni kalawan dhammah nunna min ansakho di alam tina lafad ansakho ayeuna murka tegesna marentahkeun kaula ka anjeun au jibrila atawa ka jibril binaskhiha kana nganasahna ayat au nasaha atawa ngakhirkeun kaula au nasaha atawa ngakhirkeun kaula anu agung ha kana ayat nu akhir ngakhirkeun kaula ha kana ayat fala nuzilu maka tersalungitkeun kaula hukmaha kana hukumna ayat wa narfa'u jeung ngaleungitkeun kaula tilawataha kana bacaanana ayat au akhirha atawa ngakhirkeun kaula ha kana ayat
fil lauhil mahfudzi di lauhil mahfuz. Wa fi qiraatin jeung dina hiji qiraat bila hamzin kalawan teu make hamzah minan nisyani dialap tina lafaz nisyan. Ae nun sikaha tegesna mohokeun kaula ka anjeun ha kana ayat. Nun sik mohokeun kaula ka anjeun ha kana ayat. Ae namhu tegesna ngalebur kaula ha kana ayat. Min qalbika tina hate anjeun. Wa jawabu syarti jeung ari jawab syarat. Eta lafaz na'ti bi khairin minha au mithliha. Na'ti maka ngadatangkeun kaula bi khairin kalawan anu leuwih alus minha tinimbang eta ayat. Anfa'a anu leuwih manfaat lil ibadi pikeun pirang-pirang hamba. Isuhulati dina kagampangan au kasrotil ajri atawa loba ganjaranana au mithliha atawa bangsana ayat. Bitaklifi dina pamerdihna wattawabi jeung dina ganjaranana. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Alam ta'lam nahan terang anjeun anna Allaha kana sa'nya nyana Allah ala kulli syai'in kana sakabeh perkara qadirun eta anu kawasa. Wa minhu jeung eta tetep tina sawarehna syai' an-nasxu ari nasakh wa taqdiru jeung ngagantikeun wal istifhamu jeung ari istifham litakriri eta pikeun supaya ngaku. Alam ta'lam nahan terang anjeun anna Allaha kana sa'nya nyana Allah
lahu eta tetep kagungan Allah mulkus samawati ari karajaan pirang-pirang langit wal ardi jeung bumi yaf'alu midama Allah fiha dina samawati wal ard yaf'alu midama Allah fiha dina samawati wal ard ma kana perkara yasa'u anu ngersakkeun Allah wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir wa ma jeung teu aya manfaat lakum pikeun anjeun kabeh wa ma jeung teu aya manfaat lakum pikeun anjeun kabeh min dunillahi tina anu salian Allah ai ghairihi tegasna lian Allah min ari lapan min zaidatun eta zaidah waliyin anu nulungan yahpadu anu ngaraksa ieu wali kum ka anjeun kabeh wala nasir jeung teu aya anu nulungan yang na'u anu nyegah nasir azabahu kana siksa Allah angkum ti anjeun kabeh in ata lamun datang siksa kum ka anjeun kabeh wa nazala jeung turun lama sa'ala dina mangsana menta hu kanabi saha ahlu Makkah ahli Makkah ayu wasi'a kana yen ngalgakeun Allah ha ka kota Makkah wa yaj'ala yang ngajadikeun Allah as-Safa kana gunung Safa zahaban kana jadi emas tetapi bal tetapi naha turiduna ngamaksud anjeun kabeh altas alu kana yen menta anjeun kabeh Rasula ka rasul anjeun rasulakum ka rasul anjeun kabeh kama suhila
seperti yang dipenta. Kama suila seperti yang dipenta saha Musa Nabi Musa. Aisa ala tegesna geus menta hu ka Nabi Musa sa qaumuhu qaumna Nabi Musa. Min qablu tina samemehna Kanjeng Nabi Muhammad. Min qaulihim tina ucapanana kaum Nabi Musa. Arinallaha arina mugi ningalikeun anjeun ka kaula sadaya, mugi ningalikeun anjeun ka kaula sadaya Allah akan adat Allah jahratan kalawan nemrak, jahratan kalawan nemrak, wa ghairu dzalika jeung kana liana ti Allah. Wa man jeung sajalma yatabaddalil kufra, yatabaddali anu ngagantikeun ieu jalma, yatabaddal ngagantikeun ieu jalma al kufra kana kufur bil imani kalawan iman. Ayakhud tegesna nyokot ieu man hu kana kufur badalahu kana gaganti iman, badalahu kana gaganti iman bitarkin nadri kalawan ninggal pamikiran. Fil ayatil bayyinati dina pirang-pirang ayat al bayyinati anu pertela kabeh. Wakti rohi goiriha jeung menta liana ayat. Faqad dhalla sawa'a as-sabil, faqad dhalla makanya tasasar irman, sawa'a as-sabil kana lempeng jalan. Akhto'a nyalahan irman, at-tariqo kana jalan, al-haqqo anu bener, wasawa'u jeung ari makna sawa, fil asli wasatu, fil asli dina asalna, al wasatu eta pertengahan. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa, pertama kita gali tajwidnya. Ma dari nal sahmin a
yatin au no siha na tibikhoi rim minha au mat jais au mitliha a alam ta'lam a an allaha ala kulli syai'in qadir. Apa yang dinamakan idgham bi gunnah? Dinamakan idgham bi gunnah ialah sukun atau tanwin bertemu salah satu huruf ya, waw, mim, nun. Contoh sukun atau tanwin bertemu ya, bimai ya roh wujuhi yaumaidin ayyatuha liqaumi yuqinuna. Contoh sukun atau tanwin bertemu waw, min waraihim adabu wasibun aywajahu wala anta quwwati wala nasirin. Contoh sukun atau tanwin bertemu min mahum lakafurum mubinun fatham mubina mimma immadinin. Contoh sukun atau tanwin bertemu min nasirina hiqatun naufir lakum an nafsihi darajatim man nasya. Namun kamari qaidah gunnah kumaha? Summa sami kullaha fa'unnatil bada kana mim al-non anu ditasdidan kudu haruskan guna dinarana guna tenya eta sora anu harus yang nyadakana irung arbus. Ayeuna orang dina tajwid praktis metode qiraat bahas tentang perbedaan nun sukun dan tanwin. Anu kadiji nyaeta idgham bi gunnah tawa ma'al gunnah. Idgham bahasa idkhalu syai'i bi syai'i, masukkeun hiji perkara kana perkara sajen. Adapun idgham cek istilah nyaeta iltiqa'u harfi sakinin bi mutaharrikin haitsu yasirani harfan musyaddadan yartafi'ul lisanu indahu irtifa'atan wahidatan. Patepungna huruf anu paeh jeung huruf anu hirup sehingga ngajari huruf anu ditasdid sarta narima kaluhur letak dina nalika ngucapkeun huruf anu ditasdid kalayan sakaligus.
Hurufna sadayana aya genep anu dikumpulkeun dina lafaz yarmaluna. Wasani idghamun bisitatin atakiyan maluna illahu sabatat kaluana kudu ingkong anagana kinalafaz yarmaluna anu terus nukahiji tadi aya idgham naon? Idgham biguna atau idgham ma'al guna. Hurufna aya 4 dikumpulkeun ya lafaz yanmu. Jadi patokanana di mana-mana aya nun pae atau tanwin mayuna salah satu huruf idgham biguna atau ma'al guna anu 4 nyata yanmu, maka macana nun pae atau tanwin asupkeun kana salah sajina huruf idgham biguna atau ma'al guna anu 4 sarta make guna. Tadi contohan orang sukun atau tanwin bertemu ya imayaro yang seterusnya. Sukun atau tanwin bertemu wa miwarohim yang seterusnya. Karena cukoida lakinna ismani ismun yulqama bigunnatin fiyamu lima tapi nugana bagi dua bagian ilqama gunayan musabagian illa idza kana bikilmatin fala turgim kadunya kumasin wanin tala angin lamun non pae tengah kalimah cara dunia simwanin ta'ilkom ulah. Oke, itu tilu kaidah. Terus satu seorang kayak nulis sama bisa jadi nama kewek. Terus saya sampai ditulis apa ada beres. Tilu kaidah artinya muka hiji naon? Wasane idghamun bisitatin hatta fiyar maluna illahu fasabaka kaduana kudu ilham anagana binala fayar maluna lakinna ismani ismun yulqama bigunnatin fiyamu lima tapi nugana bagi dua bagian ilqama gunayan musabagian ila idza kana bikil maten tala turlim kadunya summa sinwanin tala angin lamun pae tengah kalimah cara dunia sinwanun ta'ilkom tos tadi ayeuna metode amsilati i'rab Qur'ana mana sah ma didinya sebagai isim syarat
Isim syarat, membuka kaidah tentang syarat jawab. Halaman 78. Syarat dan jawab dua mudhari yang dibaca jazm, mudhari yang kemasukan syarat yaitu inman, ayun, mata, ayana, aina, ilma, maka dibaca jazm. Dasarnya wabillahi wa kaita tabi'an pada ilmi walati min ba'dita bila walamin qaliban berjazna firfiriha kada walam walama wajibin waman wama wama ayik mata ayana aina ilma mudhari nasab sebab lataran kai'an mudhari jazm sebab kata ilmama dan kata aina lalilam juga lama nama ayun mata ayana dan ilma. Jadi mantap, manasah makna kusawab ma isim syarat, maka nansah dirinya fi'il syarat dikumahakeun majzumun dijazmkeun pantadi dua mudhari yang dibaca jazm ya. Asalna nansahu ya. Eta isim fi'il huruf nansahu. Rumus utama bedakan antara isim fi'il huruf nansahu isim fi'il huruf fi'il ya. Kalau fi'il terdapat rumus B1, bedakan fi'il antara madi, mudhari, amal, nahi. Ieu fi'il naon nansahu fi'il mudhari. Cirina fi'il mudhari aya naon? Aya huruf mudhari'ah. Yang huruf mudhari'ah naon? Nun. Huruf mudhari'ah teh naon wae? Hamzah. Ana itu hamzah, nun, ya, fi'il mudhari halaman 75. Fi'il mudhari diawali dengan salah satu huruf yaitu hamzah, ya, ta, disingkat ana itu dasarnya mudhari ansim hurufin nadri aisuri masuri ma'anitati mudhari awalnya huruf mudhari'ah yaitu huruf yatanun serta hamzah. Mudhari hukumnya rofa'an bila sepi dari amal nasab dan amil jazm irfa mudhari anjida yujaradu min nasibin wa jazimin katas adu bil mudhari itu rofa hukumnya bila tanpa amil nasab dan jazmnya. Asalna nangsahu i'rabna rofa ngan kusabab di dieu kaasupan isim syarat maka jadi kumaha? I'rabna jadi kumaha? Jadi jazm sabab ma isim syarat kaasup amil jawab jawazim.
Mantap talina nangsahu jadi manalsah. Mantap maksud bila sepi tak amil nasab dan amil jajib teh lamun eueuh amil nawasib jeung amil jawajib. Ngan kusabab aya amil jawajib maka kudu jajibkeun. Lamun aya amil nawasib maka kudu dinasabkeun. Nansah di dieu berarti fi'il syarat eta majzumun. Ya. Majzum. Pasnya. 12 minimal eta dalam silatina ya. Tentang isim syarat. Jawab nangke itu ya. Tadi mana manasakh min ayatin aw nusiha nati. Nah, eta jawabna. Jawab syarat harus disalkan, aman disalkan. Syarat harus ada jawab. Jawab bermakna monggo atau maka. Jawab berupa mudhari ada mari atau kata yang diawali dasarnya waktu kita menjawab naujuin sababiin halo wairi alam yang jahil kawajib tempel jawab yang tidak pantas jadi syarat seperti kolam tidak pasti wakrun bifahas menjawaban laujuin seperti au ghairi hatam yang jahil wajib nempel jawab yang tidak pantas jadi syarat seperti kolam tidak pas. Nanti jadinya sebagai jawab syarat berarti menjawab syarat i'rab dan awan jazm majzumun jazmna kumaha di dieu aya ngabuang huruf elat ya. Ngabuang huruf elat aya hadful ikat. Kata berarti ya manalsakh min ayatin aw nusiha nati aw nusiha. Jadi manasah kana naon bae anu nganasah kaula anu agung min ayatin tina hiji ayat aw nansah atawa nunsiha atawa ngakhirkeun kaula anu agung kana ayat nati. Jawab maka ngadatangkeun kaula bi khairin kalawan leuwih alus minha tinimbang eta ayat. Nah, ayat ieu ngabahas tentang nasikh mansukh. Dina ulumul Quran aya bab khusus tentang nasikh mansukh. Dendutan. Heuy. Dendutan. Heuy. Ulah nudutan. Aye. Aya nudutan aya? Mana nudutan? Oke. Eta geserkeun. Ya. Nah, oh, padilah juga. Maju, padilah. Ya, maju dan juru. Maju. Nah, Pak era maju. Kosong Ia ngabahas ayat tentang nasikh mansukh, ayat-ayat tentang penghapusan hukum syariat, bukti adanya penghapusan hukum syariat. Nah, memeh karena penjelasan tafsirna ya, asbabun nuzul ayatna ya eta jadi asbabun nuzulna menurut para ahli tafsir ya, kaum musyrikin pernah berkata kepada
Nabi, lihatlah Muhammad itu dia memerintahkan sesuatu kepada para sahabatnya, kemudian melarang mereka melakukannya dan menyuruh mereka mengerjakan hal yang berbeda. Hari ini dia, maksudnya kan Nabi, yang mengucapkan sesuatu tetapi besok dia mencabutnya. Al-Quran ini isinya tidak lain hanyalah perkataan Muhammad. Cek salah, cek musyrikin. Ya, mereka-rekanya sendiri isi Al-Quran bertentangan satu sama lain. Nah, jadi dengan adanya ayat nasikh mansuh ini, orang-orang musyrik beranggapan bahwa Quran karangan Nabi Muhammad. Karena katanya hari ini berkata ini, besok berkata yang berbeda. Nah, maka turunlah ayat Al-Baqarah 106 ini, manansakh min ayatin aw nusiha na'ti bi khairim minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Ayat mana saja yang kami nasahkan atau kami jadikan manusia lupa kepadanya, kami datangkan yang lebih baik, gitu ya. Nakti bi khairin minha, daripadanya atau yang sebanding dengannya. Nah, jadi asbabun nuzul ya. Nah, Al-Quran itu turun secara berangsur-angsur kepada Nabi ya. Ingat tentang nuzulul Quran. Jadi salah satu fase turunnya Al-Quran, mobil khusus ketika kepada Nabi itu turun secara berangsur sesuai momentum atau peristiwa yang datang kepada Nabi. Nah, hikmahnya dulu pernah kita bahas di bab nuzulul Quran tentang hikmah Al-Quran turun secara tanajuman ya, berangsur. Nah, di tafsir Al-Munir diantaranya beberapa hikmah. Yang pertama, menerapkan prinsip pendidikan yang efektif ya. Nah, prinsip pendidikan yang efektif kan bertahap. Dia urang ayeuna bertahap. Pertama diajar qiraati kan tejugjug ayeuna langsung diajar gharib. Tapi reuyeul tergantung skill urang, mun dites nanti jilid hiji, nya jilid hiji. Ngeureuyeuh naik jilid 2, naik jilid 3 terus ngeureuyeuh bertahap. Nah, begitupun ketika Al-Quran turun bertahap, itu hikmahnya adalah menerapkan prinsip pendidikan yang efektif. Kita pun sama, setelah qiraati baru menyelesaikan amsilati, setelah amsilati naik ke pasca amsilati dengan kitab-kitab praktek pasca amsilati, setelah itu bertahap terus gitu ya, bertahap. Nah, itu prinsip pendidikan yang efektif. Yang kedua, ia memperhatikan maslahat manusia ya. Memperhatikan maslahat manusia sehingga bisa terkadang menjawab sebuah permasalahan, terkadang menjawab sebuah peristiwa tertentu, di mana peristiwa tersebut bisa menjadi pelajaran bagi umat-umat setelahnya. Kemudian yang ketiga, agar memungkinkan untuk membersihkan berbagai kebiasaan dan selisih turun terus sedikit demi sedikit. Merubah perilaku itu tidak mudah. Ya. Ada orang punya kebiasaan nundutan, dirubah teh hese. Mantap, paksakeun. Ya, paksakeun saeutik-saeutik. Pokona mah lamun ayeuna tuduh kuat urang teh. Nah, gitu ya. Mun tuduh ayeuna ku sorangan we ulah batur namanya nyarekan ya. Ku sorangan we. Gitu tah ya. Udangkeun ku sorangan.
Lamun ditoel makan ku batur hudang kan keheul urang teh ya. Nah, sih turun lutang tumpul-tumpul. Nah, gitu ya. Tapi lamun ku sorangan mah keleketek sok keleketek ku sorangan. Ya, ieu kieu ku sorangan gitu nya. Atau kikieuan sorangan, sok teh naon kikieuan sok. Ya. Atau ubud-ubudan ya. Kumaha we carana hilangkeun ku sorangan tah. Sabab lamun geus jadi kabiasaan ya. Dibere ngaji subuh, boro-boro dibere ngaji subuh, pas subuh gitu nya. Kan? Bari itu dibere ngaji tas maghrib, mundutan. Dibere ngaji tas asar, mundutan. Tas lohor, mundutan. Hese dan kebiasaan. Ya. Nah, tak paksakeun. Ya. Mundutan. Tarik, mundutan. Paksakeun. Ulah sampai jadi kebiasaan. Sabab hese. Ya, ketika sudah jadi behavior, kebiasaan, jadi habit, ya, itu susah ya, merubah. Nah begitupun Allah Subhanahu Wa Taala tahu ya, merubah tradisi kebiasaan orang Arab jahiliyah itu susah, sehingga dengan adanya Al-Quran turun secara bertahap, sebenarnya merubahnya secara bertahap, merubah adat kebiasaan orang jahiliyah secara bertahap itu sekaligus. Arahnya kan aku sedikit seletik. Tadinya tuh bisa baca Quran, setik kan timiti, jilid hiji ngarubah atau pratekan atau jilid hiji ngarubah kumaha orang cara pelafalan huruf bener ya. Baru masuk karena tajwid setik di jilid 2 kali 3 terus itu langsung kudu bisa ayeuna ngaji Quran gitu misalnya. Gitu bertahap ya. Merubah kebiasaan maca Quran yang salah karena menurut Kiai Haji Salim Jarkasi, jangan mewariskan bacaan Quran yang salah karena yang benar juga mudah. Maksudnya jangan wariskan bacaan Quran yang salah karena yang benar juga mudah. Besok tadi akan haul Kiai Haji Salim Jarkasi ya. Nah, kebetulan COVID sehingga ditugaskan awalnya di Korcap masing-masing, sehingga besok aranjeun mah keri pimpin ke SMA membersihkan lapang ya. Anu jukut geus sakieu abi jeung guru-guru qiraat mah mereka rancang ya. Sok dipimpin ku SMA. Ya, an namehna senam heula misalnya senam nu asli heula terus senam naon senam ngoret geusna take abi hayang dalam rangka haul ieu naon ngien bu ngien teh lagu Mars Kiroati ya. Sing halus make pakaian bodas kabeh akur seragam. Nah, orang lagu Mas Kiroati meramaikan dalam rangka haul pendiri Kiroati ya. Jadi malam minggu tah jieun Mas Kiroati, poe minggu ke orang bawa Korcap ya. Bawa ukurnya pikir. Nah, jadi dalam rangka haul subhanallah banyak sekali. Jadi ketika kemarin Kiai Haji Sukamin pas lebaran kesini datang silaturahmi menceritakan bagaimana menurut Abi itu dalam tanda petik ya kewalian Kiai Salim Jarkasi ya, menceritakan bagaimana perkataan beliau, kesederhanaan beliau dan juga ketawaduan beliau luar biasa ya. Usul bercerita panjang ketika kemarin di Lebaran di sini. Alhamdulillah ya setiap tahun beliau karena berkata hajat ya, Nabi selalu minta beliau untuk kesini mudah-mudahan berkah buat kita ya. Jadi setiap tahun beliau selalu punya cerita tentang Kiai Salim Jarkasi yang bagi Abi itu memotivasi ya. Jadi kita pun harus tahu sejarah sendiri ya metode Kiroati. Nah itu jadi
Gimana tadi teh? Oke, malam minggu ya kadek yang Mars Kirati. Bajuna sing seragam, bodas, mengalaki, kopiah hitam, sarung bebas lah. Ya. Baju bodas, kopiah hitam, sarung awewe, baju bodas, ya. Tiungna sing seragam. Mencan boga kayak orang ingin seragamnya, ingin seragam, baju seragam. Dia mian baju seragam, tiung seragam, non, mukena seragam. Punya kami ketika aya acara-acara itu orang teh boga seragaman. Nah dipakainya ulah poe model anu kaos ieu nya anu geleo-geleo kaos kurang ya. Jadi dipakainya ketika aya acara-acara anu bebarengan atau malam Jumat atau ieu mun dipakai ulah poe berarti ngieu bajuna ulah hiji kudu 7. Kalau poe seragam, oke seragam. Nah, kan ya. Nah, ternyata faktor, di antara hikmah Al-Quran turun berangsur-angsur kayak ini menerapkan prinsip pendidikan yang efektif. Nomor 2 memperhatikan maslahat manusia. Nomor 3 memungkinkan untuk membersihkan berbagai kebiasaan turun-temurun sedikit demi sedikit. Nomor 4 mempersiapkan fondasi untuk hukum syariat yang final yang diterima oleh jiwa manusia setelah jiwa mereka dididik sesuai dengan tujuan syariat secara perlahan-lahan. Tapi pernah memberikan contoh bagaimana hukum khomer turun secara bertahap pelarangannya. Kemudian juga misalkan beberapa contoh. Riba pun sama ya, melewati beberapa fase sampai hukum akhir gitu ya, pengharaman akhir ya. Begitupun hukum jihad itu pun sama beberapa tahap ya. Jadi ada beberapa hukum yang ditetapkan itu secara bertahap. Maksudnya tadi supaya mempersiapkan fondasi sehingga diterima oleh jiwa manusia setelah dididik secara sesuai dengan tujuan syariat. Nah, itu ya. Kemudian ayat ini berbicara tentang manasah, berarti ayat-ayat dinasah ya. Nasah atau yang merupakan penghapusan hukum syariat dengan dalil syar'i yang datang belakangan, ada kalanya berupa penghapusan lafal ayat dan maknanya. Maka tadi ain nuzil hukmaha imma ma'alafdiha awla ya. Tak ke ayat kahiji dinasah teh 9 keadaan maksudnya. Nah, tapi yang terpenting diantaranya 3. Yang pertama ada penghapusan bacaan dan hukum sekaligus. Ini dihapus teh aya bacaan aja hukumna. Contoh tentang penghapusan suhuf kitab-kitab Nabi Ibrahim, Musa dan para rasul terdahulu. Eta contoh penghapusan bacaan dan hukum sekaligus. Tulis ya, muka hiji penghapusan bacaan dan hukum sekaligus. Nasah mempunyai 9 keadaan, yang terpenting diantaranya 3. 1, oke, orang bahas secara detail dari dina ulumul Quran bab nasih mansuknya. 1, penghapusan bacaan dan hukum sekaligus. Contohnya adalah penghapusan suhuf Ibrahim, Musa, dan para rasul terdahulu. 2, penghapusan bacaan tetapi hukumnya tidak dihapus.
contoh ucapan Umar radhiyallahu anhu. Titik 2 tanda petik. Dulu ada ayat yang berbunyi titik 2, apabila lelaki dan wanita yang sudah menikah berzina, apabila lelaki dan wanita yang sudah menikah berzina, rajamlah mereka sebagai hukuman dari Allah dan Rasul-Nya. Ayat nu ieu teh nya nu bieu nu ucapan Umar ieu nya itu dihapus dulunya, lafalna dihapus tapi hukumnya tetap berlaku. Ya. Tetap berlaku ketika aya nu zina tetap dirajam. Jadi aya nu dihapus tadi mah dihapus naonana lafazna atau tilawahna jeung hukumna. Nu kadua dihapus lafazna atau tilawahna kan tidak naon tetapi hukumnya tidak dihapus. Dia contohnya kayak beberapa contoh seueur. Nu katilu penghapusan hukumnya saja sementara bacaannya tidak dihapus. Ya. Sementara bacaannya tidak dihapus. Nah, ayat jenis ketiga ini banyak contohnya penghapusan hukum ayat wasiat bagi kedua orang tua dan kaum kerabat. Ya. Kemudian yang kedua contohnya penghapusan ayat iddah selama 1 tahun penuh dan lain-lain. Nah, nanti kita akan bahas lebih detail bab nasih maksud. Nah, jadi aya anu dinasah bacaanana jeung hukumna sekaligus, aya anu dinasah atau dihapus bacaanna unggul tapi henteu hukumna, aya nu dihapus hukumna unggul bacaanna tetap aya. Tilu kata terpenting. Semua itu disesuaikan dengan maslahat dan kebutuhan manusia. Kebutuhan manusia. Jadi kunaon nih beda-beda gitu, ibarat seperti naon dokter memeriksa aina pasien tentu akan memberikan obat sesuai dengan penyakit pasien. Nu ieu mah geringna dipariksa naon nu karaos nyeri dada tujuk-juk dibere obat asma keheula kunaon karena nyeri dada kamari teh abi teh ngirimkeun serat nah dipasihan serat balasan ditolak misalkan gitu ya. Dokter teh atuh nyeri dada eta mah putus cinta lain asma cenah gitu. Nah, akhirnya moal dibere obat asma. Sabab nyeri dadana lain ku peda sesek naon? Napas. Tapi peda naon? Putus. Akhirnya dibere obat teh bener naon? Ye atuh sok tah ayeuna naon dibere teh motivasi, dibere ieu sing sabar nya. Nah, jomblo itu adalah pilihan. Gitu. Komo ayeuna keur pasantren keneh nya. Jomblo itu sekarang bagi kita adalah keharusan. Jomblo adalah keharusan. Sabab naon bobogohan mah daharan teu meunang gitu. Bahkan jomblo bagi seorang santri bisa dikatakan kewajiban. Wajib jomblo. Artinya keur diajar mah ulah naon? Ulah bobok. Berarti obat teh eta gitu nya. Tapi lamun ayeuna nu nyeri dada kunaon? Abdi gaduh naon? Riwayat sesak dan kakak diberi obat asma gitu nya. Jadi aya nu dibere obat asma, aya nu sesak napas dibere neng asma gitu. Nah, kumaha beda-beda ya.
Nah begitupun Allah ketika tadi aya nu dihapus ayeuna naon nu dihapus bacaanana jeung hukumna sekaligus, aya nu dihapus bacaanna wungkul henteu hukumna, aya nu dihapus hukumna wungkul henteu bacaanna. Itu semua melihat kemaslahatan. Ngan kita harus yakin ulah kawas kaum musyrikin nu kalah nganggap Rasul Quran teh tina ucapan Rasul. Wah, Nabi Muhammad ing ayeuna ngobrol kieu, isu ngobrol kitu, ayeuna ditaki isu minta kitu, wah eta teh Quran tina ucapan Muhammad. Urang ulah kitu, sing yakin manansah min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Nah, urang harus punya keyakinan bahwa ayat-ayat nu dihapus, ayat nu dinasah, baik lafalnya maupun hukumnya ataupun dua-duanya sekaligus, semuanya mengandung nakti bi khairin minha. Maka tadi jawab syarat tina manansah, maka Allah akan datangkan kebaikan, sesuatu yang lebih baik ya. Allah akan datangkan sesuatu yang lebih baik. Artinya naon? Allah terang uninga karena kamaslahatan. Wa alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Jadi Allah uninga, Allah kawasa ya, karena naon uninga karena kamaslahatan jeung kebutuhan urang layakna ayeuna dokter anu apaleun mere obat teh kumaha beragamna penyakit sifat Nah, kemudian ieu oge ciri bahwa Islam itu luwes gitu nya. Mun diajar ayeuna urang naon diajar usul fikih gitu kan, kadang hukum mun kondisina kieu bisa wajib, mun kondisina kieu bisa contoh misalkeun ayeuna naon nya hukum nikah misalkeun nya nikah kan an nikah sunnati ya. Nikah tina awalna hukumna naon sunat, tapi bisa jadi ayeuna jang anu naon jang anu geus mencukupi persyaratan, bahkan lamun misalkeun mun teu kawin teh terjerumus kana maksiat bisa jadi wajib. Tapi bisa oge ayeuna bisa jadi haram, bisa jadi sunat, bisa jadi makruh gitu nya. Bisa jadi, nah itu hukum-hukum itu tergantung, salah satunya adalah ada keadaan tergantung ayeuna naon istilahnya tentunya ya kadang-kadang tergantung ilatna itunya. Ilat al-hukmu yadur ma illatihi beda-beda. Tapi lain berarti ayeuna ieu nya maksudna adalah naon para ulama nya hukum itu kudu kumaha ceuk ulama, sabab ulama apal racikanana gitu nya. Ibarat dokter nu apal racikan ayeuna kadar ieu kudu dibere obat ieu, kudu dibere obat ieu. Urang ulah asa kena ayeuna luwes atuh urang make ngahukumi ieu ayeuna mah make hukum ieu. Ibaratna ayeuna urang anu sok-sokan lain dokter lain medis beli obat ke apotek sakadaek sorangan, ibaratnya gitu. Amun ayeuna hukuman sesuatu gitu nya. Da urang mah ayeuna wajib ieu ayeuna ieu misalkeun balik ka imah teh hukumna wajib ieu kudu teu kuat hayang ulang misalkeun gitu. Nah, hukuman wajibna ku diri sorangan gitu nya. Eta akur jeung ayeuna urang sesep tadi dada terus kahayangan ka naon obat ka apotek sakahayang urang lain ceuk sakaya dokter. Nu aya naon bisa jadi ke overdosis. Nu aya bisa jadi madarat pikeun dirina. Lain kalah masalah udah obatna sabab bisa jadi salah obat. Ibarat ngos eta masalah obat. Salah obat itu kumaha? Rada miring terus eta masalah obat. Salah obat kan bisa jadi gelo cik paribasana. Berarti lamun salah ngahukuman ulah asal ngahukuman. Tapi aya para ulama yang tahu racikan ya. Mantap para ulama mah yang apa racikan ieu kieu obatna, ieu kieu obatna. Ya. Itu levelnya aya level mujtahid mutlak ya.
Mustahil mutlak apa kumaha cara persyaratan sumber hukum Islam teh apa, kumaha cara pengambilan hukum tina eta sumberna apa gitu. Nah, melengkap semua persyaratanana, kan syaratna ayeuna mustahil mutlak teh wah loba. Ayeuna urang teu boga persyaratan eta tentunya juk-juk ayeuna nyokot dalil cek Quran ge kieu ke heula saha urang. Saha urang. Urang mah pantesna ge saur ulama kieu. Sabab naon? Level urang lain level anu jang mengambil hukum langsung tina Quran jeung Sunnah. Ya, bisi salah racikan, bisi salah obat, tapi level urang mah saur ulama ieu kieu. Sabab naon? Abi sering qaulul mujtahid dalilul muqallid. Urang mah muqallid nu taklid ka para ulama nu lengkap persyaratanana. Sehingga urang mah nuturkeun para ulama beda jeung ayeuna nu asal-asalan. Tah kade tong katipu back to Quran and Sunnah. We have to back to Quran and Sunnah. Harus kembali kepada Quran dan Sunnah. Iya betul. Tapi awas, jangan sampai asal kembali ke Quran dan Sunnah tanpa tahu ilmu dan peralatannya. Kalau kita belum masuk ke level mujtahid mutlak, ikuti saja para ulama, yaitu yang sudah masuk level mujtahid mutlak. Di urang ayat madzhabul arba'ah. Ya, orang misalkan ngikut Imam Syafi'i dan lain sebagainya. Imam Syafi'i diterjemahkan oleh para ulama Syafi'iyah. Orang baca kitab-kitab pematak, dibaca kurang Sapina, dibaca kurang Takrib, dibaca kurang Fathul Mu'in, tafsirna dikaji, tapi fikih lagi dikaji para ulama, tafsirna dikaji, Kifayatul Awam dikaji, ilmu tauhidna, tafsirna dikaji, tapi ayeuna naon Kifayatul Atqiyah tasawuf lagi dikaji. Nah, itu harusnya. Ulah asal ayeuna cukuran wae bari urang teu apal cara pengambilan hukum tina Quran. Bari urang belum masuk level, urang kudu beristihad langsung ukur Quran. Mantan haji kitab kuning teh sebenarnya mah ayeuna sangat urang teh berpikir teh logical thinking ya. Scientific thinking teh sudah benar gitu ya. Itu langsung. Eta Manal sah min ayatin aw nusiha nati bi khairin min aw mithliha lam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Jadi an-nashu at-tabdil itu adalah hak prerogatif Allah. Lam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ardh wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Am turiduna. Nah, di ayat 107 oke ayat naonana? Ayat asbabun nuzul. Jadi asbabun nuzul ayat alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ardh wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ayat ini turun berhubungan dengan Abdullah bin Abu Ka'ab dan beberapa orang dari suku Quraisy. Suatu ketika mereka berkata, "Hai Muhammad, buatkanlah bukit Sofa menjadi emas untuk kami. Luaskanlah tanah Mekah buat kami dan pancarkanlah sungai-sungai dari tanah ini. Niscaya kami akan beriman kepadamu." Tuhnya kahayangan Yahudi nyararane. Tak gunung robah jadi emas. Ayo pancarkeun ayeuna naon sungai nu mengalir. Bahkan bisa mendatangkeun cenah Allah jeung para malaikat ka hareupeun urang. Tah eta mun rek kitu urang rek iman. Tah naon? Permintaanna karitu cenah. Tah al-ta'ala Allah ala mulkus samawati wal ardh. Nah, ayat ini turun ayat 107. Nah, terus jadi menurut ya bukankah Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu?
Ya, Allah kan maha kuasa. Cenah sok eta robah ieu naon gunung jadi emas, robah ieu cenah matak sakahayang manehanana. Bukan kalau raja langit dan bumi, dia menguasai segala sesuatu yang ada di alam ini. Bumi dan langit adalah milik Allah. Tak dibalas. Alam ta'lam annallaha lahu mulkus samawati wal ardh. Bahwa bumi dan langit adalah milik Allah. Dia berbuat sesuai kehendaknya. Ya. Dia berbuat sesuai kehendaknya, mengatur segala sesuai dengan maslahat yang dilihatnya. Karena itu dia berhak menghapus hukum-hukum yang dikehendakinya. Wa malakum min dunillah min waliyyin wala nasir. Kalian tidak punya pelindung selainnya yang menangani urusan kalian, dan tidak ada penolong yang menolong kalian kecuali Allah semata. Nah, ini mengandung himbauan agar kaum muslimin melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW dan menghentikan apa yang dilarang oleh beliau. Nah, selanjutnya Allah menyusuli peringatan ini dengan ancaman bagi orang yang minta mukjizat dengan maksud mempersulit dan membangkang. Kan tadi minta naon dirubah jadi emas, minta itu meminta mukjizat tapi maksud nama ngolok-ngolok, maksud nama mempersulit, maksud nama gampang, membangkang gitu ya. Nah, maka di ayat seterusnya am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa may yatabaddalil kufra bil imani faqad dhalla sawa'as sabil. Barang siapa yang tidak percaya kepada ayat-ayat yang diturunkan sesuai dengan tuntutan maslahat dan minta ayat-ayat selain itu sebagai bentuk pembangkangan kepada Nabi Muhammad SAW, sebagaimana kaum Yahudi meminta Nabi Musa alaihissalam memperlihatkan Allah kepada mereka ya, dengan terang. Maka tadi ayat di tafsir Jalalain naon minta naon arinallaha jahratan ya. Jadi kaum Yahudi kan umat Nabi Musa minta diperlihatkan Allah secara nemprak terang benderang gitu ya. Nah, maka berarti lamun ayeuna geus minta sesuatu tapi maksudna ngabangkang, berarti ia sesat dari kebenaran dan meninggalkan jalan yang lurus. Wa may yatabaddalil kufra bil iman faqad dhalla sawa'as sabil. Nah, ia jika istifham, tapi istifham disebutnya istifham inkari, pertanyaan bernada teguran. Pertanyaan bernada teguran. Eta jadi ulah sampai kurang bersikap ketika memahami ayat nasih mansuh, bersikap seperti kaum musyrik anu nganggap Nabi teh ayeuna Quran perkataan Nabi, atau kalah menta nu aneh-aneh gitunya supaya iman kurang masuk kudu itu. Insyaallah kurang ulah sampai mengikuti jejak anu naon, jejak jalma kafir juga jalma musyrik. Kurang mah iman percaya yakin 1000%. Jadi ia kelanjutan kamari maka lagi-lagi orang musyrik, orang kafir khususnya Yahudi ya, naon masih menganggap bahwa ya dina ayat sebelumnya kamari mayawadul ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin ayunazzal alaikum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dzul fadlil azim. Jadi pihak yang menentukan nabi jadi rasul teh lain jamaah musyrik jeung jamaah kafir, tapi Allah Subhanahu wa taala. Baca ayatna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Manasab min ayatin al-musiha na'ti bi khairin minha aw misliha ta'lam anna allaha ala kulli syai'in qadir. Alam ta'lam anna allaha
wali wa nasir Anturiduna tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa may yatabaddalil kufra bil imani faqad dhalla sawa'as sabil. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an lana imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Bifana bima lam tanah Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqihalana wa qarabatil lana fi